Matek cager. Cager. Alhamdulillah. Pun ate sawawengi, pun ate sawawengi ngadoakeun Mang Atek ya Allah. Terus sholat ya sok sare wae. Ya Allah, Mang sok sholat pun sing loba duit teh sing meunang rezeki. Rezeki nomplok. Pun oge sami sok ngadoakeun Mang Atek. Sing sehat, sing seueur rezekina. Tau saha. Kang nya pun ngadoakeun Mang Atek, sing kenging jodona. Ini gua mah ngerasakan nih pun Lain lain Dedi Gaul. Oh, Dedi Gaul. Nya Mang Atek sing kenging jodona. Amin. Bade jeung domba, bade jeung hayam, sami wae Mang Atek. Nya ulah pilih-pilih Mang Atek. Pilih-pilih saja. Pilih-pilih saja. Ari kawin mah. Tang hiji pun nanti tang hiji. Nyawios teh naros. Ari anu nanya saha? Sia goblok. Iraha nanya ari Mang Atek. Sia teh. Lain Mang Atek. Mang Ama nya ngawartosan ka Mang Atek nya. Erek kawin teh ulah pilih-pilih Mang Atek nya. Oh nya nya. Bade jeung japati, bade jeung hayam. Mangga. Bade jeung careuk. Mangga. Sami wae Mang Atek. Mangga jeung kuda bae mangga. Bae leuwih alus. Kuda mah gede. Nya. Ulan? Leuwih alus jeung kuda mah. Alhamdulillah kuda kudanil. Oh, kudanil. Kudanil, kuda. Oh, Atek.